Bismillahirromanirrohim salaajengnata bihun Ariiya eta hijji paneling-eling mana paneling-eling nate Dina per kawis idharna nun sukun sareng tanwin nalika mayunan huruf hala anu genepte ka bagi dua nah tanpe nate. Dina nalika nun pae atawa tanwin mayunan huruf halakan anu genep teh, bagi Nau nudua teh. Nudua teh nuka eta kabagi dua. Naon nu dua teh? Nu dua teh nu ayam eta aya mahalul ittifaq, tempatna sepakat. Nu kadua aya mahalul ikhtilaf, tempatna berbedaan, tempatna beda. naon anu dimaksud ku mahalul itipak naon anu disebut ku mahalul khtilap taar nu dimaksud ku mahalul ittipak tehnya eta sepakat na ulama kuro anu sapuldina nga idhar keananun pae sarang tanwin nalika mayunan pirang-pirang hurup halak anu genp ittipak na sepakat ulama Quro anu sapul, Dimana-mana aya nunpae attawatan win mayunan salah sahhi jina huruf idhar anu genap maka eta teh wajib di idhar ke te elpangna ulama Quro anu sa 10 ngaidhar keunpae sarangtan winalilika mayunnan huruf halakanu genaptes ba Alasanana te naon cina, alasanana te bulu ju hurupil halki min mahrojin nuni wa ijiza ul hurupi al halkiyati majeron lain wa ijiza batenya wa ijra ul hurupal halkiyati. Majeron Wahiddan bacahilah hatigara Bisi salah nulisbahalak Pajauh mahrojina pirang pirang huruf halatina mahrojna nun sukun je nga berjalan ke ulama Quroanu sapul kana pirang-pirang huruf halk teh kalawan perjalanan anu sahhiji. bukdu atau bakudanya bakuda makroju hurufil halki atau bukdu makroju hurufil halki min makrojin wa ijroul halki halkiati majeron wahidan sabab alasanana teh jauh makrojina huruf halak tina makrojina nun pae cek tadi gelibu di makroji himaan mak halki gitunya nunpah Matina tungtung letah tina letah geis bagian tungtung -tung, ari halak mahnyatina gengerong gitu ayat lain halaka tuh ari huruf Iidhar Matina gengerong gitu makanan itti Pak itu ulama Quransa 10 karena idharkenana itu nomorkah hijji nomor k ke kedua aya De tadi tenuh disebut mahalul khtilapa Ari nu dimaksud mahalul khtilaptenya eta pendapat Imam Abijakpar nalikaun sukun Sereng tanwin mayunan hurufhalak anu genep tehka bagi dua nama ma Halul Ikhtilap mah did dia di esianku Imam Abijakpar bahwa sahur Imam Abijakpar dimana-mana nun paye sarang tanwin mayunan huruf anu genep Ma yunan huruf idhar anu genep teh maka ka bagi dua mana anu dua teh anu dua teh sebagian aya nu ngaidharken sebagian aya nu ngaihpaken jadiku Imam Abi Jakbarmah aya nu dibaca idhar aya anu dibaca ih pak mana nu diidharken jeungng mana nu diihpaken Pendapat Imam Abi Japar nalika nun sukun sareng tanwin mayunan hurup anu opat mah nuopatnya tanawan Hamza ha ain ha te aya ben tenas sareng ulama Quro anu sa 10 dina pada nga hukuman idharna Taur Imam Abi Jafar lamun te mahnun pae sarengtanwin mayunan hurup anu opat mahbukkti hamza ha ain jeng ha. sepa kaung ulama Quro anu 10 bahwa tuh aya beda na maksud aya bedamaha diidharken dengan alasan-alasan an tadiges disebutkan ngan peda pendapat Imam Abijakparmah nalika nun sukun sarangtan win mayunan huruf anu dua Dewi bukti nagin sarenghok etetamah Imam Abijakpar nga hukuman khku Pangan la muea mahnun pae sarang tanwin temayan sa sesana anu opat,bukkti na 2 hurup playnya tan naon J sarangho etetamah imam ajak parmanga ihpak ke. Arkiitu naon elaat napang na dibaca ihpa tadikan aya elaat napang na dibaca idhar a na elaat napang nga dibaca ihpa tenawan. Ari elaat napang na nga hukuman ihpa nalika mayunan Gisanrangkhote sabab alasan na nate kor Buhuma min harvai asol lisan ni kopi wal kapi Karen na padket na dua huruf teh tinana dua huruf akssololisanbukkti kopsa rengkap Sauur Imam Abijak parah ah iyo mah danges deket makroj ge bahkan dina perbatasan arigin sarang khotekan dina adnal halki tegesna dina congo gengerong di dia ya ari aksolisan dina di dia kene gitu deket maka iyo huruf ginjeng khok ge diasupkan karena huruf ih pak ku imam sahamah ku imam abijak parmah alasan anak akor buhuma min harfai aksolisanil NILKOP wal kap da akur iya lain akur dengis padeket gitu ah rek WE conto contoh nun pai mawinan kho wal mun kho nikoh. berarti lamun SAUR imam abi ja'far ma jadi wal mung wal mung atau wa fasayun giduna. dibaca SAUR imam abi ja'far ma fasayung gidun fasayung gidun ta nah, seperti kan gitu eta nu dimaksud kumahalul iti pakwal ikhtilaf dina izhar titik Salajengna kantun ko idah izharnya cekap hula wallahu alam BISOWAB <coughs>